لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumihi. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Aqallul haidi ari pangsakedeungna waktu haid. Aqallul haidi ari pangsakedeungna waktu haid. Eta yaumun sapoe wa lailatun sareng sapeuting. Jadi aqallu teh lompatna kana waktu. Ari waktu mah lain masalah lila atau banyak, tapi lama atau sebentar, sehingga logatana paling sakedeungna we. Aqallul haidi ari paling sakedeungna waktu haid eta yaumun sahari wa lailatun sareng sapeuting. Sehari semalam berarti 24 jam. Lamun eta haid kaluarna teh terus menerus we ti awal sampai akhir 24 jam teu eureun-eureun. Maka eta tos dihitung sebagai darah haid. Wa ghalibuhu sareng ari umumna haid eta situn genep poe au sab'un atau 7 poe. Wa ghalibuhu sareng ari galibna haid eta situn genep poe au sab'un atau 7 poe. Wa aksaruhu sareng ari panglamina waktu haid. Wa aksaruhu sareng ari panglamina waktu haid eta 15. Eta 15. Naonana yauman poena. Naonana yauman poena. Bilaya liha kalawan petinganana itu 15. Bilaya liha kalawan petinganana itu 15. Aqallu tuhri ari pangsakedeungna masa suci. Aqallu tuhri ari pangsakedeungna masa suci bainal haidataini di antara dua haid. Bainal haidataini di antara dua haid eta 15. Eta 15 naunana yauman poena. Naunana yauman poena. Wa ghalibuhu sareng ari umumna masa suci. Wa ghalibuhu sareng ari umumna masa suci eta arba'atun opat wa ishruna sareng 20. Eta arba'atun opat wa ishruna sareng 20 naunana yauman poena. Naunana teh lamun dina logatan mah tarkibna teh jadi tamyiz. Ya, tamyiz naunana yauman poena. Au salah satun atau tilu wa ishruna sareng 20. Tilu jeung 20 tilu maksudna. Naonana yauman poena. Naonana yauman poena. Namina teh tamyiz dat jenis. Ayat tamyiz nisbat, ayat tamyiz dat jenis linisbatin au zati jinsin qudira. Tamyiz nisbat ngajelaskeun sesuatu anu can jelas. Misalkan Zaidun thayyibun, Zaid itu wangi, naonana keringatna. Atau si Uwir hideung, naonana hideung teh kan gitu. Oh, sya'ruhu, rambutna gitu. Namina teh tamyiz gitu. Rambut anu hideung teh.
ya. Da eta tamyiz nisbat, aya tamyiz dat jenis ngajelaskeun jumlah bilangan anu can jelas. 20 naon 20 teh oh yauman poena. Wala hadda sareng teu aya batasan. Wala hadda sareng teu aya batasan. Li aksarihi pikeun paling lamina masa suci. Li aksarihi pikeun panglamina masa suci. Li aksarihi pikeun panglamina masa suci. Wa aqallun nifasi ari pangsakedeungna waktu nifas. Aqallun nifasi ari pangsakedeungna waktu nifas eta majatun sanalika. Sabarasetan teh orok bijil serot getih geus eueuh deui namina majah. Di sanalika sabarasetan macuk basa sehari tahun gitu. Wa ghalibuhu sareng ari galibna waktu nifas. Wa ghalibuhu sareng ari galibna waktu nifas eta arbauna 40 naonana yauman poena. Maka tamyiz termasuk isim mansubat, isim anu dinasobkeun dibaca yauman, man teh nasab mirobna. Wa aksaruhu sareng ari panglamina waktu nifas. Wa aksaruhu sareng ari panglamina waktu nifas eta situna 60. Eta situna 60 naunana yauman poena. Naunana yauman poena. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pembagian najis sareng cara nyucikeunana. Kamari najis teh dilihat dari mudah atau tidaknya disucikan kabagi kana tilu. Kahiji anu berat nyaeta najis mughallazah, nu kadua anu sedeng nyaeta najis mutawassithah, nu katilu najis anu disucikeun teh ringan disebut sebagai najis mukhaffafah. Nah kamari najis anu mughallazah adalah bersumber dari najisna anjing sareng babi sareng anak-anakna. Nah cara nyucikeunana kunaon rada berat sabab dibasuh ku 7 kali basuhan anu salah satuna dengan dicampuri dengan tanah ya. 7 teh lain langsung 7, tapi 7 itu dibasuh setelahnya hilang zat najis, maka dihitung baru 1. Dibasuh sabaraha kali karek leungit zatna najis teh bungkeuleukannana najis teh karek leungit, maka eta karek dihitung sakali meskipun geus barakali dihitungna sakali, berarti sisana tinggal nambahan genep. Jadi 7 teh lain langsung dibayar 7 lain. Tapi 7 itu dihitung setelahnya hilangnya zat najis ba'da izalati ainiha anu salah sahijina make taneuh. Kamari cara terbaik dalam menghilangkan najis mughallazah dengan tanah itu seperti apa? Nyata taneuh dicampurkeun kana cai sampai kaki ruh penyurkeun gitu taneuh. Anu selanjutnya adalah najis mukhaffafah, najis anu ringan. Kamari najis ringan teh najisna naon? Cai kiihna budak lalaki anu can ngadaharna naon selain cai susu anu usiana can 2 tahun. Eta cai kiih budak lalaki tersebut najisna najis mukhaffafah. Nah carana mudah, saking mudahna adalah cukup dicipratkeun cai secara menyeluruh ke tempat najis, maka eta tos dianggap suci dengan catatan ain najisna tos teu aya. Berarti diperat heula eta najis ya, lamun dina baju teh mah diperat heula, geus diperat tinggal dikepretan hungkul, itu saking mudahnya itu sudah suci. Asal cai anu dikepretkeun merata menutupi najis. Anu katilu adalah najis mutawassithah. Mutawassithah kabagi 2, aya mutawassithah ainiyah, aya mutawassithah hukmiyah. Mutawassithah ainiyah mah najis mutawassithah anu aya zatna, aya bentukna, aya warnana, bahkan aya rasana, namina mutawassithah ainiyah. Nah cara nyucikeunana leungitkeun heula eta zat najis, warnana, aromana, rasana, geus kitu banjur weh ku sakali cukup.
Nu kadua adalah mutawasitoh hukmiyah. Jadi hukmiyah mah najisna mah najis mutawasitoh tadi ngan teu aya warna, teu aya rasa, jeung teu aya aroma. Geus leungit warna aroma rasa teh. Ya, maka eta mah cukup dengan di aliri dengan air. Geus eueuh kan sifat-sifat najisna. Geus langsung banjur langsung suci. Nah, ayeuna urang ngabahas tentang permasalahan haid nifas. Bahkan hiji deui aya istihadhah. Jadi darah anu kaluar tina kemaluan perempuan, inget awewe nya, lain lalaki. Darah anu keluar dina kemaluan perempuan itu aya kaitanna jeung hukum. Termasuk di dia adalah hukum fikih maksudna. Nah, demikian sabab awewe salah satu takdir anu tos ditangtoskeun ku Allah mengalami pendarahan dari kemaluannya dan itu rutin setiap bulan, disebut sebagai haid itu. Atau pendarahan setelahnya melahirkan disebut sebagai nifas, atau melebihi dari kadar nifas atau kadar haid disebut sebagai istihadhah. Nah, hukum mempelajari tentang haid nifas istihadhah ini adalah wajib karena termasuk kepada bagian ilmu fikih yang wajib untuk dipelajari, ilmu syariat yang wajib untuk dipelajari. Kenapa wajib? Karena ia berkaitan dengan sholat, berkaitan dengan puasa, berkaitan dengan amal ibadah nu lainna. Sehingga lamun awewe sami wajib sholat, lamun keur haid mah jadi henteu wajib, bahkan haram sholat. Matakan kedah nganyahokeun haid nifas istihadhah. Kumaha hukum mempelajarina? Keur awewe hukumna fardu ain. Berarti setiap awewe teu meunang teu nyaho kana permasalahan haid. Nah, fardu ain sabab manehna mengalami sorangan. Lamun keur lalaki hukumna fardu kifayah. Ya, fardu kifayah da teu ngalami kecuali lamun nanti manehna berstatus sebagai suami dari istri yang sok haid. Awewe meureun pamajikanana nya pasti haid meureun, atau budak awewe anu sok haid, maka si lalaki wajib ngajarkeun tentang haid nifas istihadhah. Nah, jadi ilmu atau nganyahokeun hal tentang haid nifas istihadhah khusus keur awewe adalah fardu ain, sehingga awewe teu meunang bodoh, teu meunang teu nyaho kana permasalahan eta. Naon dalilna dina Al-Qur'an aya wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adzan fa'tazilun nisaa fil mahid. Ya, saur Allah, wahai Muhammad, mereka bertanya kepadamu tentang al-mahiz, perempuan yang haid. Qul huwa adza, katakanlah haid itu adalah kotoran, sehingga darah haid itu najis. Fa'tazilun nisaa fil mahid, maka hindarilah, jauhilah perempuan pada waktu haid. Nu dimaksud dijauhi itu adalah ketika diranjang, hartosna awewe anu nuju haid teu meunang bergaul jeung suamina. Hingga sarena naon tah hindari gitu, hindari hubungan. Adapun bergaul ya, interaksi itu teu nanaon. Ini sebagai menjawab pemahaman orang-orang Yahudi anu menjauhi perempuan pada waktu haid, bahkan makan di jauhan, sare di jauhan teu barang gitu. Jadi seolah-olah dimarginalkan lamun keur haid teh. Guluh contoh itu maneh mah. Tadina Islam meluruskan itu. Yang tidak boleh itu bukan demikian. Yang tidak boleh itu adalah hanya melakukan hubungan badan pada waktu haid. Adapun makan, minum, ngobrol itu biasa. Bahkan tidur bareng tidak masalah. Ya, selama tidak melakukan hubungan. Nah, itu adalah ayat dalil tentang haid. Nah, tadi ada 3 darah yang keluar dari perempuan, teleuwih. Itu aya nu kaopatna, kahiji lamun nu kaluarna teh disebut sebagai darah haid dengan ketentuan-ketentuan. Urang bahas hiji-hiji. Nu kadua aya darah nifas, nu katilu aya darah istihadhah. Naon haid teh? Haid adalah damun yakhruju min aqsa rahimil mar'ah. Haid adalah darah yang keluar dari ujung rahim seorang perempuan. Lelaki mah henteu.
ya, min ghairi sababil wiladah, bukan dari sebab melahirkan, ya, dan ala sabili sihah, dalam keadaan sehat. Berarti lamun kaluarna eta darah teh di ujung rahim lain karena tos ngelahirkeun jeung dina kaayaan sehat, maka eta disebut sebagai darah haid. Berarti lamun kaluarna eta darah teh setelahna melahirkan disebut sebagai darah nifas. Lamun kaluarna teh dina kondisi sedang mengalami penyakit, apakah psikis atau lain sebagainya, maka eta disebut sebagai darah istihadhah. Darah istihadhah itu berbeda dengan darah haid. Nah, darah haid ini kapan waktu keluarnya? Pertama kali perempuan dihukumi balig adalah ketika mengalami haid yang pertama. Di usia berapa? Di usia 9 tahun kurang 16 hari. Jadi lamun awewe 8 tahun usiana kurang 16 hari geus keluar darah, maka darah anu keluar tos dihukumi sebagai darah haid. Komo lamun kaluarna 10 tahun, 11 tahun, usia 9 tahun saja itu sudah disebut haid. Berarti lamun orang mau usia 8 tahun teh usia kelas sabaraha SD teh? Hah? Kelas 3, kelas 4, kelas 4 geus haidnya wajar. Udah 9 tahun, ya, geus gede berarti. Nah, terus lamun kurangna tadi boleh 16 hari. Berarti lamun kurangna leuwih ti 16 hari itu belum dihukumi sebagai darah haid, tapi darah istihadhah. Ya, karek 8 tahun misalkan geus getihan eta mah istihadhah. Atau 8 tahun kurang 20 hari eta ge masih istihadhah. Jadi haid itu keluarnya dan disebut haid sebagai tanda balik adalah ketika perempuan berusia 9 tahun kurang 16 hari. Nah, haid ini memiliki waktu-waktu tertentu. Aya waktu paling sebentar, waktu anu umum, waktu anu paling lama. Klasifikasi eta teh di mana? Data ayat dina hadis, ayat dina Al-Qur'an mahkomo. Klasifikasi pembagian waktu paling lama, paling sebentar dan umumnya itu adalah berdasarkan penelitiannya Imam Asy-Syafi'i dengan metode istiqra. Ya, Imam Syafi'i meneliti perempuan-perempuan Arab tentang siklus haid yang mereka alami. Aya nu mengalami hanya sehari semalam cenah. Aya anu mengalami 6 sampai 7 hari. Aya nu mengalami 15 hari. Nah, pembagian eta adalah hasil penelitiannya Imam Asy-Syafi'i kepada perempuan-perempuan Arab dengan metode qiyas istiqra. Nah, masa minimalnya haid atau paling sebenarnya haid adalah sehari semalam. Berarti lamun kurang didinya maka belum disebut haid. Naon atuh? Istihadhah. Ya. Lamun sehari semalam teh kaluarna berturut-turut. Sehari semalam 24 jam teh netes we. Lamun netes kaluar, lamun ngocor kumaha nya ngocor ya. 24 jam. Maka itu sudah dihukumi sebagai darah haid. Nah, umumnya adalah 6 atau 7 hari. Jadi umumnya lolobana, keumumanana perempuan mengalami haid itu adalah 6 sampai 7 hari. Nah, paling lama adalah 15 hari 15 malam. Hartosna lamun kaluarna teh henteu berturut-turut, terputus-terputus, namun jumlah darah anu kaluar secara terputus itu lamun dijumlah selama 15 hari aya 24 jam, maka eta disebut haid. Lamun kurang maka istihadhah. Contohna kieu. Misalkan awewe 15 hari haidna teh sehari ngan 2 jam. Rutin sehari teh 2 jam eureun, 2 jam eureun sampai 15 hari. Totalnya sabaraha hari? 15 kali 2 baraha? 30. Oh, berarti sadayana adalah haid. Itu sadayana adalah haid. Karena jumlahnya tos melebihi 24 jam. Malamun haidna teh ngan sehari sajam. Sehari sajam sampai 15 hari ngan sajam gitu. Sabaraha berarti jumlahnya? Ngan 15 jam. 15 jam dalam 15 hari.
Nah, 15 jam teh haid atau bukan? Bukan. Kenapa? Karena belum memenuhi minimalnya waktu haid, yaitu 24 jam gitu. Jadi lamun sehari semalam mah keluarna berturut-turut atau dalam jangka 6 sampai 7 atau 15 hari dengan keluarnya terputus-putus gitu. Reun keluar dari asal jumlah darah anu keluar teh sudah mencapai 24 jam, maka disebut sebagai haid. Lamun kurang maka istihadhah. Kan awewe wajib ngitung keluarna sabaraha hari, sabaraha jam ya per hari, dihitung apa ayeuna ya keluar teh karasa pasti karasa meureun ya, manya anu keluar teh karasa hitung jam sabaraha ieu. Nah, tulis catet jam genep leuwih 30 karasa keneh keluar gitu nya sampai ke jam salapan berarti sabaraha jam dah 2 jam 30 menit. Tulis poe ayeuna 2 jam 30 menit. Ke jam 12 teh keluar ngan sajam, tulis saja gitu, tulis tangga teh jumlahkeun ya, jumlahkeun lamun mencapai 24 jam dalam 15 hari maka eta tos haid. Teu wajib salat bahkan haram salat, teu wajib puasa bahkan haram puasa. Lamun kurang tidinya maka istihadhah, berarti salat anu sebelumna kedah di qadaan gitu, eta mah istihadhah seperti itu. Terus umumnya tadi adalah 6 sampai 7 hari dan paling lama adalah 15 hari 15 malam. Lalu selanjutnya adalah masa suci. Naon masa suci teh? Nyaeta masa di mana perempuan tidak mengalami masa haid. Namanya masa suci antara 2 haid. Masa suci antara 2 haid itu ada sama waktu paling sebentar, paling lama dan umumnya. Paling sebentar berapa? 15 hari. Nah, ning 15 hari sabab dipotong ku paling lama haid. Tadi paling lama haid sabaraha? 15 hari. Otomatis dipotong 15, maka sisa waktu adalah 15 hari lagi. Karena kan 1 bulan itu tidak lebih dari 30 hari hitunganna. 30 berarti lama dipotong haid 15 poe, berarti sesana 15 poe adalah suci itu. Masa suci itu keluar haid, keluar darah. Itu paling sebenarnya masa haid atau nifas. Lalu umumnya adalah 23 atau 24. Menang di mana itu teh? Lamun umumnya masa haid adalah 6 sampai 7 hari. 30 cokot genep sabaraha? 24. 30 cokot 7 2 berarti lamun haidna awewe eta teh umumna 6 sampai 7 hari, maka masa sucinya adalah 23 atau 24 hari. Terus paling lama berapa? Nah, adapun untuk paling lamanya masa suci itu tidak ada batasan. Jadi kadang seorang perempuan itu henteu haid sabulan, kadang aya geunya teu haid sabulan. Jadi masa paling lama untuk masa suci itu gak ada batasan. Kadang 2 bulan teu haid normal, ya normal meureun untuk siklus itu. Ya. Kadang 2 tahun teu haid, keluar deui haid. Si anu ngalaman gitu, eta teh masa suci. Ya. 10 tahun teu haid, ya. Ya suci namanya masa suci. Jadi tidak ada batasan. Bahkan ada perempuan yang sama sekali tidak pernah mengalami haid namanya. Di sini dikatakan waqad tamkusul mar'atu dahroha ay abadaha bila haidin, dan terkadang ada perempuan yang selamanya tidak mengalami haid. Ay kasayyidatina Fatimah alaihi salam, seperti Sayyidah Fatimah alaihi salam. Siti Fatimah alaihi salam, putri dari Rasulullah, istri dari Ali bin Abi Thalib ini, ulama menyebut beliau selamanya tidak mengalami haid, tapi punya keturunan. Punya keturunan kan, ada Hasan, Husain. Selamanya tidak pernah haid. Apa hikmahnya? Ada mupawat di zamanin alaiha bila ibadatin, tidak terlewatnya waktu untuk melakukan ibadah. Jadi teu aya waktu anu henteu dipake ibadah, sehingga terus we henteu haid. Kan lamun awewe haid mah kan ibadah teh terputus gitu. Salat, ulah salat.
puasa ulah puasa, maca Quran oke ulah kan gitu. Nah, adapun untuk perempuan yang suci itu ya kembali lagi seperti pada umumnya tetap wajib sholat, wajib puasa. Nah, oleh karenanya katanya sumiyat az-zahra. Jadi kenapa dinamai az-zahra itu? Ya itu karena katanya tidak pernah mengalami yang namanya haid. Itu adalah masa paling lamanya masa suci. Jadi masa suci itu masa di antara dua haid itu paling sebentar 15 hari, umumnya 23 sampai 24. Paling lama adalah tidak ada batasan. Ya, yang selanjutnya adalah nifas. Tadi nifasnya naon? Darah anu keluar setelahnya melahirkan. Berarti lamun setelahnya melahirkan, berarti rahim kosong dari kehamilan. Berarti lamun rahim masih keneh aya orokan, eta belum dihukumi sebagai darah nifas, belum dihitung nifas gitu. Misalkan darah anu keluar sebelum bayi lahir itu bukan nifas. Kan soal pendarahan halamar, itu bukan nifas. Darah anu keluar bersamaan dengan lahirnya bayi itu juga bukan nifas. Atau bayi geus keluar tapi ari-arina masih nempel keneh, eta ge belum dihukumi nifas. Balina dijero keneh kan mau bali mah eta. Ya, bali teh naon ya? Ya ari-ari nu kitu anu buleud makanan maneh kan eta. Ya, can kalcan maka belum dihitung nifas. Nah, nifas itu dihitung setelahnya rahim ini bersih, kosong dari mengandung. Maka dihitunglah sebagai nifas pertama. Nah, minimalnya nifas adalah majah. Majah itu sabersetan, sehari tahun, seketika orok keluar, rahim kosong, cerot, misalnya lamun sorana ngejrotnya. Lamun sorana main ceret meureun teh. Lamun sorana ngejrot meureunnya kaluarna teh kumaha meureun sorana asal keluar atau ngalir meureunnya asa sakitu hunggul maka udah gitu. Ya, sakitu. Nunggu heula sabaraha waktu, sabaraha lila lamun tos tina keluar eta teh setelahnya nunggu 15 hari teh keluar deui maka suci geus. Ya, tapi lamun can ke 15 hari keluar keneh maka masih dalam masa nifas. Tadi kan patokannya 15 hari heula. Nunggu heula 15 hari geus keluar darah tadi nah eureun tunggu heula 15 hari lamun keluar keneh berarti eta masih nifas sampai 60 hari masih nifas. Karena masa paling lama nifas adalah 60 hari. Dan umumnya masa nifas adalah 40 hari. Tata nifas lamun tos lewati eta sagan 60 hari bersih sehari keluar di darah maka darah selanjutnya adalah darah haid eta mah atau darah haid asa kapotong ku masa bersih we geus 60 hari mah teu kudu nunggu 15 poe. Maka eta haid yang baru. Nah, itu adalah haid, nifas dan istihadhah. Nah, penting sabab aya hal anu terlarang bagi perempuan yang sedang haid dan sedang nifas. Aya sabaraha kamari? 10 nya. Kahiji haram salat, nu kadua haram puasa, tawaf, nu katilu haram mawa mushaf, nu kaopat haram nyabak mushaf, nu kalima haram maca Quran, nu kagenep haram cicing di masjid, nu katujuh haram puasa, nu kadalapan haram melewati masjid lamun sieun ngotoran masjid, nu kasalapan haram haram naon dicerai, anu kasapuluh bersentuhan kulit bermesraan antar istimta ya bermesraan antara pusar dan lutut. Nu ka-11 haram bersuci dengan niat ibadah. Mandi dengan niat ibadah itu haram bagi perempuan yang sedang haid, sedang nifas. Lamun perempuan istihadhah kumaha? Istihadhah mah sama seperti perempuan normal. Perempuan yang suci hartosna dia tetap wajib sholat, tetap wajib puasa, ya, boleh baca Quran, boleh pegang mushaf, bahkan boleh berhubungan dengan suaminya meskipun getihna keur ngocor gitu. Kusalakina teh dihantem teh nanaon haik bae. Ari resep mah gitu ya. Itu masa suci. Itu dihukumi suci karena istihadhah itu bukan haid dan bukan nifas. Sehingga perempuan istihadhah wajib
salat. Syarat salatna kumaha salatna darahna ngocor gitu. Maka aya tata cara salat perempuan yang istihadhah. Pertama, bersihkeun heula ta getihna teh, dikumbah heula. Kumbah heula getihna, obeh heula. Geus kitu cocokan ku kapas meh tersendat teu kaluar getihna teh. Jos we asupkeun nya ku kapas. Supaya henteu kaluar. Ya. Kitu ge lamun teu keur puasa, mun puasa mah ulah mantak batal. Kitu ge lamun teu nyeri, lamun nyeri pisan ulah nya asupan ku kapas. Nu katilu make pembalut nya meh henteu kana pakaian, kana samping, kana mukena make pembalut. Anu katilu wuduna, anu kaopat wuduna teh kedah segera. Jadi tos melakukan itu langsung wudu nate bari mualah terus menerus tong eureun-eureunan ya. Anu kalima wudu nate kedah tos masuk waktu sholat karena termasuk sahibud darurah, pemilik penyakit yang harus segera gitu ya. Itu bisa diengke-engke eta mah. Nah, niat wuduna oge lain niat menghalangkan hadas, tapi niat membolehkan salat. Nawaitul wudu'a listibahati salat. Saya niat wudu untuk membolehkan salat. Boleh ta salat? Salat fardu, salat sunat, dan naon maca Quran dan naon ku wudu eta. Lamun nek salat fardu deui kumaha ulang deui langkah-langkahna. Ya. Salat asar kitu deui tiap waktu salat. Mun batal ulang deui gitu. Ya, jadi diulangi di ciga gitu. Eta kan repot no gitu. Nya kumaha nya sok sing sabar we eta mah. Ya. Itulah tata cara perempuan istihadhah ketika mau salat. Kudu hafal sabab eta jadi kewajiban. Tong sampai karena apa jadi ibadah teh ngasal gitu. Ngasal ieu teh head atau lain sabodo salat we. Kumaha. Ya, dia harus jelas hukumna, kedah paham sehingga wajib ngaji tentang haid nifas dan istihadhah bagi perempuan khususnya. Laki-laki juga wajib karena dia akan menjadi suami dari seorang perempuan ya. Makanya suami dari seorang laki-laki ya. Ya. Suami dari seorang perempuan sehingga kudu ngajarkeun ya, kayak boga anak perempuan meureun. Sehingga kudu ngajarkeun, kudu ngadidik. Karena termasuk ngadidik adalah ngadidik masalah haid nifas istihadhah keur awewe. Allahu a'lam.